Ceritana saya kieu ya, Wak. Budak ka imah da pemancingnya teh mah hotel ngabejaan. Orang mah teh kan teh nyaho nya si budak teh. Geus dicokot panjang nama kieu. Pak engke apul anturkeun cenah ka dangdur. Geus ngamuk teh budak ngomong. Tapi seuri we nya aing budak ngambek teh naon anu diambekna aing budak teh naon dia aing seserian we gitu. Aing teh tah nginjem motor Pak. Naik nyokot duit ka konter. Leng eta teh di jam 11. Ai jam 11 teh. Tepikeun ka jam 12 can datang keneh wae nya. Tepikeun ka jam 12 can datang keneh wae. Sing orang nyokot duit di konter mana urang. Di Israel. Eta budak pun kaki wari. Nya. Nggak sababaraha bulan ada. Aya 3 bulan lagi ayeuna urang. Nyokot duit ke konter keun ka ayeuna. Heeh. Ampun dia teh urang jadi ribu balanya teh tapi dibayangkeun balanya teh bari geumpang teh. Ah ngapang mau mobil kreuyeuk. Kreuyeuk. Tah. Tepi ka pasar santai kita naik mobil. Balik deui geus beres balanya sarua jeung mau mobil deui reuh. SPKI mah ngarengep. Bengek. Aduh, gara-gara budak eta. Oh, gugurilingan tiap motor. Tiap parkiran tulang ditinggalian nomor teh eueuh. Nomor 05054. Teu kapanggih. Cek batur teh jelema kunaon stres teh. Ayo nanya boy, nanya naon? Teu, jeung naon aing teu ngomong motor leungit gitu. Terserahnya sakieu lagi disambung deui.